warahmatullahi wabarakatuh. Simkuring saparang kanca bade mendarkeun perkawis kaulinan barudak Jawa Barat di Jawa Barat. Nu kahiji nyaeta aya kaulinan hahayaman. Kaulinan hahayaman nyaeta kaulinan anu merupakan loba jelema nu miluanana. Cara ngawinkeunana nyaeta cukup pengajian bunderan, bari pacet-pacet kaleungeun. Aya nu jadi careus jeung aya nu jadi hayamna. Nu jadi careus salawasna mudah anu jadi hayam. Anu jadi hayam dibere kawangaran jam keluar rabus dina bunderan, sedangkan nu jadi careus teu bisa dibere kawangaran jam keluar rabus bunderan. Sabab kituna nu jadi hayam biasana lila beunangna nu jadi careus. Kadua nyaeta pancakan. Pancakan nyaeta salah sahiji kaulinan barudak di Jawa Barat. Maena sami siga ucing sumput. Ngan ucing pancakan mah ngangge belahan genteng sareng bola tanapi batu kangge kalungkeun ka susunan keramikna. Cara mainna nyaeta taneuh di buludan ku kapur keras disusun si keramikna atawa si belahan gentengna keras engke pemainna barudakna eta suit atawa hempipah kangge apal nu kahiji kadua sampai satunggalna keras engke anu terakhir suit nu eleh eta nu jadi ucing. Tugas ke ucing nyaeta numpukeun belahan genteng sareng ngajaga sareng milarian anu nyumput. Anu terakhir anu kahiji ka kendak eta nu jadi ucing salajengna. Nog-noga nyaeta kaulinan Sunda nu ngagunakeun leungeun. Mangrupakeun nog nu leungeunna dikepelkeun terus bari kakawihan. Kakawihanna nontona nog-nogan peupeus hiji plek terus jeung saterusna nepi ka peupeus kabeh terus nepi ka ngawikeun nog-nogan peupeus hiji peupeus kabeh nog-nogan mata sapi buncelik bari panonna dibuncelikeun kaos ieu. Ieu contoh kaulinan Sunda nyaeta sonda.
Sona nyaeta kaulinan Sunda anu biasa dipaenkeun ku 2 sampai 10 orang anu mangrupakeun cirina Sunda nyaeta di garisan heula di kalangan terus teh aya hiji mangrupa ciri eta teh ulah dijajak. Nah ieu contohna jiga kieu. Saatnya jam kelima. Anu kalima nyaeta bebentengan atau gala asin. Gala asinnya eta kaulinan barudak anu make kalam di tanah buruan sarta di jagaan terus bolak-balik jeung teu meunang katoel ku lawan anu ngajagaanana. Cara mainna nyaeta dibagi 2 grup. Grup kahiji ngajagaan kalam, grup anu kadua ngalewatan kalam, tapi ulah beunang ku anu ngajagaan kalam. Contohna saperti kieu. Action. Anu salajengna oray-orayan. Kaulinan oray-orayan ngabutuhkeun sababaraha urang sampan eta kaulinan bisa dilaksanakeun. Dua urang silih nyepeng ramona bari dikaluhurkeun pikeun jang lawangna. Jalma nu kahiji disebut bulan, jalma nu kadua disebut bintang. Mulaina ngabari sabari nyepeng tak-tak nu dihareupeunana. Tuluy maju asup kana eta lawang, nu dihareupeunana disebut hulu, numpang putungna disebut buntut. Tah si hulu eta maju sangkan bisa newak buntutna, sedengkeun si buntut sangkan kebeunang ka si hulu sabari ngalagu. Contoh videona. Egrang nyaeta itek awi anu dipake supados tiasa nangtung dina awi nu tangtu di luhur tanah. Cara menggunakan egrang nyaeta nangtungkeun egrang jeung condongkeun ka hareup. Posisi egrang teu sajajar. Hiji suku koda dipayun, hiji sukuna deui ditukang. Naikeun salah sahiji suku ka paninjeukeun egrang. Dituturkeun suku hijina deui. Teras lempang di tempat. Jeung ulah eureun lamun posisi geus saimbang. Upami ngerasa bakal jatuhkan suku di antara egrang. Usahakan main egrang di tempat nu lebar.
antara orang fungsi mainkan kaulinan barudak. Nah salah kamu udah SMA ngulim gede kaulinan barudak. Tangguran itu lamun lain kurang rek geus hade. Tong bilang